Hadirin rahimakumullah. Umat Nabi itu adalah umat yang sebaik-baiknya umat. Sebaik-baiknya umat. Jadi kalau dibanding umatnya Nabi Nuh, dibanding umatnya Nabi Ibrahim, Nabi Musa, seterusnya sampai umat Nabi Isa, tidak ada umat yang terbaik kecuali umat yang dipimpin oleh penghulunya para nabi, para rasul, yakni umat Rasulullah. Kenapa Pak Haji turun ke bawah? Karena jujur supaya ada kedekatan, ada keakraban, ada kindly, friendly, and make it happy semua. Semua dibuat bahagia. Insya Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan, Sidanan, Sidanan Nabi, Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Syazal Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Sidanan yang kencang, Sidanan Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Syazal Qadir Al-Jilani Habibin Nabi. Siapa yang cinta akan ilmunya, siapa yang cinta akan ilmunya, tentulah akan naik derajatnya, tentulah naik derajatnya. Tabligh akbar itu kan nyuwun sewu ya, nyuwun sewu. Anda jangan bangga jadi mubalik. Kepada diri saya maksud. Dan saya tidak berharap anak-anakku di pesantren Manal Huda semua harus jadi mubalik. Karena itu menimbulkan saingan buat saya di masa depan. Potensi saingan namanya. Nanti perebut pasar gitu. Gitu. Perlu dicatat bahwa mubalik memang nama yang luar biasa. Sebab sebutan mubalik termasuk asma'un nabi, terdapat dalam Dalailul Khairat karangan Sayyidi Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jajuli rahmatullah alaih. Kata beliau, Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna muballighun sallallahu alaihi. Memang benar mubalik itu hebat kalau mubaliknya sesuai dengan apa yang digariskan oleh syariah dalam ulama dalam berbagai kitab yang dipelajari di pondok pesan. Ya, saya jujur, saya bicara di Manal Huda ini satu yang pertama, dan perjumpaan saya mu'alaqah bahkan muhaddasa mukalamah dengan Sayyiduna Mama Ajengan Endin itu hanya 3 kali. Bertemu di Manonjaya, bertemu di Masjid Agung, satu kali lagi saya lupa bertemu di mana. Yang pasti beliau, subhanallah, orang yang dipilih oleh Allah, dipilih melalui guru-gurunya untuk menyelamatkan umat Islam pada masa fitnah Orde Baru di Tasikmalaya. Luar biasa. Saya pernah dinasihati beliau di Masjid Agung, di kantor Masjid Agung. Kade tinggal muqtadul hal dan lain-lain. Luar biasa. Beliau itu kuat pendiriannya, selamat keyakinannya, tapi elastis, dinamis, bisa bergaul dengan siapapun tanpa kehilangan identitas dirinya. Bertemu dengan bupati, bertemu dengan gubernur, tapi tidak pernah copot akidahnya, tidak pernah copot akhlaknya, tidak pernah berubah perilakunya. Betul-betul as-siqatu bi ta'idillah. Mantap dipilih Kuwa Ajengan Khair Apandi Manonjaya untuk mewakili perwakilan para ulama di legislatif pada masa itu. Bukan beliau mencari jabatan. Beda jeung ayeuna aja di dewan hayang nganjuk ka Bang Jabar. Beliau yang menyelamatkan, menjadi asbab keselamatan para kiai-kiai lain supaya terhindar dari fitnah pada waktu itu. Jadi ketemu dengan beliau ini luar biasa.
Beliaulah menjadi katalisator para ulama dengan pemerintah di zaman fitnah itu. Sebagaimana Ki Ahmad Syaihu di pusat menjadi katalisator antara kepentingan ulama dengan kepentingan pemerintah, sehingga tidak ada yang tersakiti salah satunya. Hari ini Indonesia kehilangan katalisator itu. Hari ini Indonesia kehilangan tokoh seperti itu. Hari ini Tasikmalaya juga semakin hari semakin kurang tokoh-tokoh yang bisa menjembatani kedua perbedaan dan dua kepentingan. Laras. Ayeuna mah ieu kan itu, ieu kan itu. Masing-masing. Nu penting pesantren aing rame terus kieu. Mikirna geus teu mikir ke umat tah. Tiga abdi geus teu mikiran umat, penting loba nu ngondang. Nyalain batur abdi ya. Tapi kaya nu hayang ngondang ti Tasik Kang, cenah hayang ngondang akang moal, mulut mah geus tara narima Tasik. Kunaon Kang? Bea ku Banten, kunaon Tasik teu ditarima lalemet. Aduh red. Dari eta mah juga unyo. Ispalano, lono. Sapaatan abdi Rasul, abdi sadaya muga Rasul kersanya paatan ke abdi sadaya. Tadi nyumbang mulut 20.000. Ispalana bari percaya kenaya syafaat gurung ke sabada syafaatna Kangjeng Rasul nembe syafaat wali syafaat solihin syafaat ulama bijil da moal wanieun syafaat luar Rasul niheulan syafaat Rasul sun daya adab tetep di alam akhir jaga oge naon margina sebab syafaatul udma pembuka syafaat-syafaat berikutnya. Masya Allah. Jadi guru urang teh bakal nyapaatan di akhirat teh nyaksian nikah baga urang pernah masantren di anjeunna. Hari syafaat guru butuh, hari pasantren ngabangun 15.000. Bloon. Murah-murah teh syafaat 15.000. Hari semen dimasak ya asok geus panglobaan, aing masak, aing pasantren aing mah dimasak. Ya saya sedikit hafal lah kartu Tasik sedikit agak hafal. Wow ngomong agama nama luar biasa ngajina luar biasa kan kaki kiai karoret. Nyaho aing nyaho. Kaki kiai mere paling halus sarung Dewa Timur. Atlas dah sarung mah 8 juta ka tamer merekna. Ieu teh sapanggung nu mere di Tangerang kain. Komo ngaji di Cilamok mah ku abuya uji beres sorban yang 10 juta kun. Tasik mah foto we balik foto gede ari balik nasi kotak. Hampura ya mah support supaya mulut dan besok semakin besar maulidnya semakin besar pengorbanan untuk agama untuk pesantren amin ya robbal barang nukatilu aya kalam dororun pamanfaatun kalamna omonganana aya manfaatno aya madaratna 50-50 ieu mah kudu leuwih hati-hati bisi nu awam nu ngadengekeun nganggap doror perkara manfaat dianggap doror patuker salah jeung bener hati-hati ulah saukur mudag hayang rame nu kaopat aya kalam omongan anu dororun mahdun 100% punten la dororun wala manfaatun omongan si mutakalim eueuh manfaatna eueuh madaratna jika ngomongkeun ngeunahna medarlang layangan eta ge secara hakikat perkara mubadir alus keneh ditinggalkeun tong diomong-omong tong didenge-denge meuring keneh pake macul pake digawe pake mutolaah Masya Allah. Jadi ini pengantar saya jadi mubalik itu berat Pak, maka saya berharap alumni Manarul Huda jangan terlalu banyak mubalik lah. Sudah cukup ada alumni muda Cep Hilmi putranya Kiai Amang Baden sudah jadi generasi mubalik yang luar biasa menasional sekarang. Sudah jangan terlalu banyak aing ku hiji we aya saingan. Masya
Oh, iya mah ya guyon lah supaya mencairkan suasana. Da abi kaku keneh ieu teh kaku naon ngaji teh asa. Ya saukah naon gitu. Moga-moga we pangersama mah almarhum Ridho abdi nyarios di dieu. Amin. Ya rabbal alamin. Sarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, bosan nanya lalaki abi kang. Kalau beli motor, motornya Honda. Pasti diberi buku petunjuk Honda dari Honda. Tidak mungkin beli motor Honda, buku petunjuknya motor Yamaha. Ya kasembung, bawa golok, nggak nyambung gitu loh. Jadi kalau beli motor Honda baru pasti dikasih buku petunjuk Honda. Kalau beli motor Yamaha pasti buku petunjuknya ya. Pertanyaannya kenapa begitu? Sebab yang paling tahu ijmalan wa tafsilan detailnya produk Honda ya pabrik Honda, detailnya Yamaha ya pabrik Yamaha. Maka yang berhak mengeluarkan buku panduan guidance petunjuk perawatan perbaikan adalah Honda sebagai pembuat motor Honda, adalah Toyota sebagai pembuat daripada produk Toyota, Yamaha sebagai sone dari produk Yamaha berhak mengeluarkan daripada petunjuk produk Yamaha. Betul apa betul? Neng ari alam dunia samawat jeung ardo ieu neung yeun saha? Jelema neung yeun saha? Rezeki nang rezekian saha? Hirup dihirupan ku saha? Allah nu nyieun nu ngatur nu ngurus sehingga lapat Rob menurut Imam Jamasyari pengertiannya 14. Rob itu adalah Al-Khaliq, Rob itu adalah Al-Mudabbir, Al-Musawwir. Banyak sekali pengertian Rob, pencipta, pengatur, pengurus yang membolak-balikan dan lain-lain. Itu pengertian Rabb. Banyak sekali pengertian Rabb. Artinya hanya satu-satunya Allah sebagai Khalik yang membuat seluruh jagat semesta raya ini. Maka yang berhak memberikan aturan, karena tidak ada yang berhak memberikan aturan kecuali sang pencipta jagat raya. Betul? Barang santri baliu, oi sajagat raya nunyeuna Allah atuh layak pantas misti nunyeuna nu berhak ngatur sabab eueuh nu berhak kana ngatur iwal nunyeuna Allah nunyeun alam. Maka Allah nu berhak ngaturna lain PBB, lain Amerika, lain Rusia, lain partai, lain MPR, lain DPR. Yang berhak mengatur segenap jagat raya dan semesta tata ruang kosmos surya ini wungkul Allah subhanahu. Betul apa betul? Memang kalimatnya, paragrafnya diksinya sangat sederhana, tapi saya ingin menjelaskan, maksud saya begini. Saya sengaja bawa kepada pemikiran ini agar pertama meyakini dulu bahwa Allah itu adalah sang Khalik. Sebab Allah sang Khalik nu berhak nyari aturan ka makhluk unggul Gusti Allah. Sepakat? Sepakat? Barang nama lain dari makhluk. Disebut makhluk. Atau alam. Muhdas. Jirim. Jisim. Arad. Jaijat, kainat, pokok nama, ayat 8, nama lain dari makhluk atau alam. Semua beda-beda, sebutannya tergantung cara pandangnya. Ikhtilaful al-ibarat biikhtilafi al-i'tibarat. Berbeda istilah karena perbedaan cara pandang yang berbeda. Isinya secara hakikat alam ya makhluk, makhluk ya muhdas, dan seterusnya. Sakur-sakur nu dijieun ku Allah ngaranna makhluk. Sakur makhluk tadina eueuh heula tuluy diayakeun kudu ngayakeun nu ngayakeun ungkul Allah, maka berhak mere aturan jeung ngaturna. Setuju? Karena kita tinggal di Indonesia, yang berhak memberikan aturan ya negara Indonesia. Nggak mungkin kita menggunakan kewarganegaraan seperti hukum kewarganegaraan RRC.
Ayo orang Cina mah asal turunan TRRC menang jadi warga negara double. Orang Indonesia tapi turunan Cheng Liang Chong misalkan. Sanadna nasabna jelas nyambung kan itu. Engke dibere warga negara double mantak editan sil tika itu kapangi-pangi. Teu kapangi-pangi editan sil. Beda jeung nu neungeulan si Ade Armando babari kapanggihna, tapi editan sil mah teu pangi-pangi nepi ka ayeuna boro-boro editan sil. Nepi ka ayeuna Harun Masiku itu tidak ketemu-ketemu, betul apa betul? Nah, Bapak Kapolri tewak ka si Harun Masiku atuh. Di mana tewak teh teroris wae. Manya teroris mau bedog. Tukang kalapa meureun. Aing mah teu kaharti. Penyakit ayeuna mah kos di Bonteng Suri. Pan Bonteng Suri mah bijilna teh Rajab akhir wah Ramadan. Percis cek orang Banten mah cek orang Lembur Kuring orang Pandeglang nyebutna Benteng Puan. Corona ge teh nang nyieun siluhut meureun jiga nama istilahna. Eta siluhut masa rek Ramadan, Rajab, wah Ramadan ngumumkeun corona. Si eta najis aing ka si eta. Bener abdi mah karunya ka Pak Jokowi Pak asli karu Masya Allah anjing yang soleh Masya Allah dugi ka badan alit nyemutan wae rakyat anjing ngan sagigireunana teh nu cik atuh teh hut cik bakal ngurus urusan tarawih usia diomongkeun ngurus cai maneh ngurus IKN maneh ngurus segala kan ku maneh segala oi kusia wae atuh deui mesejek unggal-unggal aya corona asa Rajab mulut corona lebaran corona mudik corona ka abah-abah kolot dipilueun rakyat ka dahan cawu we dua ciki lalieur aing lamun kiai lain didikan pasantren geus berontak Pak di Indonesia jujur sudah berontak Pak rakyat. Cuman karena kiai umat Islamnya akidah Ahlussunnah wal Jamaah haram melakukan pemberontakan, haram melakukan kudeta, betul? Maka ulama-ulama yang tegas, kiai-kiai yang tegas, tokoh-tokoh kritis itu bukan mau berontak, bukan mau melawan pemerintah, tapi melawan kezalimannya, melawan kecurangannya, melawan ketidakadilannya, betul apa betul? Lain rek berontak. Tekaop kanu kritis anti Pancasila anti NKRI kayak istilah abdi nu anyar tamkiri nu bahaya teh tamkiri dan takfiri dua istilah nang tamkiri macan istimal apa nang nyeun kuring eta mah nang ngias teruskeun can tunduh can capek raos sumingkeun mana teu capek teh naon apal-apal rek saur we geura-gedeung deui Masya Allah. Saya kembali, saya senang santriyah ini luar biasa santriyah Manarul Huda tambah cantik, tambah banyak Masya Alhamdulillah. Neng Kang Haji nanya dan Neng pesantren di mana? Sekolah di mana? Pesantren di? Belajar di? Dididik di? Alhamdulillah. Ulah kieu jadi santri teh Neng sekolah di mana? Ah di sisi sawah. Kayak gitu guys, kedah pede, cicing di pasantren. Lamun anu naros teh batur di pasar Singaparna, di Kudang naros. Neng, sekolah di mana? Saya sekolah dan pesantren di Manarul Huda. Ibu punya anak perempuan, silahkan antar ke tempat kami Manarul Huda. Itu atuh siapa? Ulah emang, yes. Ini belum bisa merasa percaya diri, nah santri teh paling santri itu anak-anak santri laki-laki kalau jalan dimanapun betul tundukkan kepala, tapi bukan harus Anda tidak punya harga diri, bukan berarti harus takabur, bukan harus berarti berjalan dengan gagah dan sombong, tapi maksud saya perlihatkan kamu santri Manarul Huda, ketemu siapapun tegur sapa dengan baik, tawarkan mereka bahwa kami dididik di Manarul Huda dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kami siap menerima siapapun. Ulah pelai ujang pasantren di helipad teh kepali dituk anu caket sawah muhun seueur orai menghujang
Nggak boleh gitu santri Balul Huda. Mana santri Balul Huda? Angkat tangan di santri Balul Huda. Saya mau tanya, jawab dengan lantang. Kamu pesantren di mana? Belajar di mana? Sekolah di mana? Dididik di mana? 3 kali bareng-bareng. Mana Roh Huda? Mana Roh Huda? Mana Roh Huda? Allahu Akbar. Itu atulah santri Balul Huda tatap dengan pede siapapun dengan tatapan kasih sayang. Perihan saya tegablek dan naon di pondok. Da ingin nyaho modal santri masarua ge ka alaman keur acara karase. Keur acara galelis make baraju bodas diung bodas da dikobong nama soptek nyarok cok ingin nyaho. Nyaho aing ge santri mah jarorok dikobong nama. Peureun dikobong teu pati resep kana bebersih atuh sakalian panggih jeung batur mamaneh teh barudak sing pede panggih jeung batur uluk salam assalamualaikum ibu bade ka mana bapak upami ibu gaduh putra mangga ka Balul Huda bu raos pesantren abdi gitu menit tetah kudu jadi juru bicara asa teh bloon sama ayam wadaah balik ka lembur ditanya kumaha lah hayang mah santri teu betah bloon. Satu orang santri yang pulang ke kampungnya tahun ajaran baru minimal membawa 2 orang untuk pesantren kembali di Balul Huda. Amin ya robbal. Insya Allah. Sudah kita kembali. Jadi Allah yang berhak ngatur pamiftah betul. Tidak ada yang berhak memberi aturan betul. Siapa? Hanya Allah saja. Kenapa? Karena Allah sang pencipta. Betul? Tapi ini bukan berarti skeptis terhadap sebuah negara. Ini saya bicara teologi, bicara akidah. Hari akidah mah hiji tambah hiji. Lah cengeng ngajawab hiji tambah hiji 2 tambah 2 hiji tambah hiji menang kurang ti 2 henteu jawab ulah play jawab menang kurang ti 2 hiji tambah hiji menang leuwih ti 2 henteu hiji tambah hiji mah di mana lagi hiji tambah hiji mah di kursi ala tahqiqil haq eta akidah ulah eloy akidah mah bicara akidah duka abdi mah santri teh duka bade janten naon duka bade nggak boleh begitu, harus pede karena kamu masih muda, masih anak-anak. Insya Allah. Jadi nu berhak mere aturan teh pamirsa wungkul Allah da Allah pangeran ari kitu aya pangeran saya nu bisa nyieun alam boro-boro nyieun alam nyieun bulu mata we salembar eueuh nu mampuheun wungkul Allah leres kitu. Jelema mah paling gak bisa nyieun bubuukan wig Allah mah ngadamel buuk asli. Jelema mah paling hebat ke nyieun boneka. Jelemaan Allah mah nyieun jelema asli sia. Jelema paling bisa ke nyieun kukudaan Allah mah nyieun kuda asli. Bener? Keun make prolog gitu oke. Kalimat-kalimat awam sebenarnya. Tapi untuk nikah Masya Allah. Jelema mah naon? Sakawasana jelema aya mimitina aya tungtungna aya mimiti aya tungtungna engke gerungkad engke gerungkad mun terungkad manusia mah kabeh pakarungkad kuluman alihafat kabeh gerungkad tadi kitu jelema reksa inang-inang kawasa reksa inang-inang hirup dan tidak hayang-hayang air maut mada adalah hakun lain wajibatun tapi hakun mau tidak mau akan melampaui akan masuk pada fase itu tidak ada yang bisa menolak karena khaliknya Allah tapi Allah maha adil Allah maha rahman Allah maha rahim supaya ciptaannya makhluknya selamat bahagia dunia akhirat Allah menurunkan aturan betul apa betul? Barang bagerna Allah rahmatna Allah kabeh makhlukna terutama manusia nu didamel ku anjeunna unggul dibere aturan supaya bahagia selamat dunia akhirat aturan eta dilungsurkeun melalui orang-orang pilihan itu kelak disebut para rasul, para nabi. Meskipun tidak setiap nabi jadi rasul, tapi rasul mah
otomatis adalah nabi. Semuanya nabi dan rasul diberi wahyu berupa aturan main di Gusti Allah. Kurang kumaha Allah nyaahna ka makhlukna ngan makhlukna merekedeweng bedegong malah nepi ka ngaku hayang jadi pangeran, nepi ka aredan aturan Allah dilanggar, aturan bersama ge loba nu dilanggar hayang 3 periode sagala. Nauzubillah min saha kiai teuing teh nyaho saha. Nah, saya emang gak nyindir presiden. Oh, saya bilang I love Jokowi. Saya cinta Jokowi. Saking cintanya ke Jokowi, aku tidak punya rasa suka sedikit pun dan tidak punya rasa geuleuh. Saking cinta aing teu boga rasa geuleuh, teu boga rasa resep samet oge. Wujud kal Adam di hadapan aing. Hariwang kene eueuh guru aing, mun guru maot pusing, stres, sedih, tapi presiden eueuh mah sabodotkeun. Cenah Pak Jokowi rek 10 periode sabodot teh urusan yang salah ge mulut teu dicaram, dakwah teu dicaram, amar ma'ruf nahi munkar teu dicaram, berjuang teu dicaram, negahkeun Islam teu dicaram. Silahkan mau Puan, mau Ibu Mega, mau Pak Jokowi, mau siapapun jadi presiden, asal umat Islam dijamin kemerdekaan beragamanya. Betul? Umat Islam teu mentana naon sok wae asal agamana dijamin. Lah dipersulit wae. Cuma tekal. Aing seutik kamari ditaporkeun. Tak ayeuna rada ngerem sebenarnya. Ya rada sieun aing. Ari sieun nama hiji pamajikan kang ajengan ora keneh. My wife is still yours. Really? Saya menikah di Tasik 97, Mimi cinta mana yang ngantar saya nikah. Istri saya waktu itu umur 16, geraranguna. Maka Neng santri, Kang Haji mah ningali santri jamaah nugelis tidak mungkin tergoda, sebab di hatiku sudah penuh cinta kepadanya. No other woman again, only one wife. She is my superstar, she is my inspiration. Really, I'm sure. Anak mal kagoda. Malah Kang ngajengan abdi teh awak teh geus ripuh geus kalau saketu ngamikeun mun abdi maot ti payun kumaha ceuk pun bojo. Meureun aya nu ngawin deui nu saja. Cekek wae kitu ku aing. Masya Allah. Saya menikah 97 di Tasik dan sampai hari ini sudah hampir 30 tahun saya tinggal di Tasik. Tapi tentu saja masa tua saya ingin balik ke Bandung, ke tanah kelahiran Pandeglang tercinta. Insya Allah ngan abdi can gaduh minantu Kang Ajena doakeun si tinggal gaduh minantu bisa ngaji. Boga anak awewe maloba 3 galeulis jiga bapakna. Kitu balik mangacaprakna. Geus saha pamintah nu dipilih ku Allah teh nu kangge ngadugikeun hukum jeung aturan Nabi jeung Rasulna Allah. Nah saha Nabi jeung Rasul teh manusia pilihan dipilih ku saha pamintah? Ku KPU lain, ku Bawaslu lain, ku partai lain, ku DPR lain, ku presiden lain. Ku saha dipilihna? Ungkul we ku Allah dipilihna. Ngaranna Nabi jeung Rasul. Bareng neng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaran Nabi jeung Rasul. Sakumaha dina definisi. Alias ta'rif. Dina kitab. Nu gede. Nu hese. Jamul dawami. Disebutkeun. Gagayaan. Pan nabihu. Huwa. Insanun. Uhiya. Ilaihi. Bisyar'in. Wa ilam yu'mar. Bitablighihi. Fa in umira. Bidzalika. Parasulun. Oi, ngaran Nabi teh adalah insanun, manusia, laki-laki yang merdeka, sehat akal, bukan perempuan, apalagi malampir. Sorry lah jauh.
Nabi jeung Rasul mah martabat tingkatan derajat awewe kabeh ge lalaki jenisna teh. Ijma ulama sumuhun, ijma ulama sadayana menyatakan, ijma ulama teu aya bangsa Nabi bangsa Rasul di golongan awewe na ari eta Sayyidatuna Maryam eta mah wanita yang dimuliakan di langit jeung di bumi, manusia nu dimuliakan di golongan perempuan, yakni seperti Sayyidatuna Maryam binti Imran, seperti Hafsah binti Sirin dan lain-lain, termasuk Jalikhah binti Tamlikhah, termasuk di dalamnya Rabi'ah binti Ismail bin Al-Adawi Al-Basriyah. Itu perempuan-perempuan yang dimuliakan oleh Allah dunia akhirat ngan kana kangkat Nabi jeung Rasul mah maka kabeh ulah sok aya ngatur lalaki ieu mah lalaki diatur awewe dan teh lalaki pemimpin mah nya pemimpin diatur malam kieu abdi mah alim diatur ku bojo Pak sumpah. Saya punya pendirian, kamu boleh masuk wilayah privasi saya. Tapi ketika saya membuat sebuah keputusan, jangan pernah kalau keputusan itu adalah baik dan kamu paham. Kalau tidak paham kamu tanya, jangan pernah gugat keputusanku sebagai kepala rumah tangga. Aku ini pemimpin di keluarga. Kamu boleh aku cintai. Aku tidak akan berbagi cinta kepada siapapun kecuali kepada kamu saja. Tapi mohon maaf, aku suami, aku laki-laki, aku adalah pemimpin dalam keluargaku. Gitu presiden rumah tangga. Rasul-rasul diutus ku Allah ke alam dunia. Hanya bedanya saja Nabi menerima wahyu tidak untuk memiliki tanggung jawab otoritas kaum, Rasul punya otoritas kaum. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Lamun jiga tentara mah para nabi mah nu teu jadi rasul, pasukan tempur di barak-barak, kesatuan boga teritorial. Ai Rasul mah tentara yang fungsinya wilayah teritorial, seperti teritorial kaum Ad, kaum Samud, Bani Israel dan lain-lain. Itu menjadi otoritas para Rasul. Beda dengan para nabi. Para nabi mah tidak punya otoritas. Sungguh pun demikian, nabi ge dibere wahyu ku Gusti Allah, sanajan teu nablegkeun ka kaomna, mantak sifat tableg anu wujuban, aklian, datian, ari dia datian, muqayyadan, madamar rusul maujudan, teu aya di para nabi sifat tableg jeung dibna eta mah khusus ka Rasul. Sifat tableg jeung lalawanana alias mustahilna, sabab nabi mah teu boga kewajiban nablegan kaum. Oh, jadi nabi menang wahyu, Rasul menang wahyu. Bedanya skala tanggung jawab otoritas. Semua nabi dan rasul ini dipilih oleh Allah, tidak bisa diusulkan, tidak bisa dipilih oleh manusia, tidak bisa diusulkan oleh malaikat. Wungkul kewenangan murni bimahdillah adalah kekuasaan kewenangan Gusti Subhanallah. Bareng ari ngaran wahyu. I'lamullahi ta'ala linabiyin min anbiya'ihi bihukmi syar'iyyin au nahwihi. Ngaran wahyu teh lain samanea adalah ilmu ti Allah, pemberitahuan Allah, ngawartosan Allah ka pirang-pirang nabina ku mangrupa hukum syara, eusinah, amar, nahi, wa'ad, wa'id, kisah. Ngan eta wahyu kabagi dua. Iji aya nu jadi kitab suci, aya nu jadi suhuf. Teu jadi kitab suci. Jumlahna teu kahitung. Wahyu Allah tingawitan dugi ka Kangjeng Nabi. Ari kitab suci jumlah 4. Jabur, Toret, Injil, Al-Quran. Di luar Al-Quran
didugikeun ku para rasul make bahasa kaumna hiji-hijina diturunkeun salami 22 tahun 2 bulan 22 poe nu nganggo bahasa Arab didugikeun ku bahasa Arab wungkul Al-Quran. Subhanallah. Maka Quran itu disebut kalamullah. Disebut naon cenah? Sarang naik bismillahirrahmanirrahim. Upami mendak kecap kalamullah ieu teh lapad anu istirak lapad na hiji nu ditojo leuwih ti hiji. Satu, kalamullah artinya kalam sifat Allah, yakni kalam nafsi sifatun wujudiyatun qadimatun qalimatun baqiyatun lidatihi ta'ala anu laisa diharbin wala sautin ayadalna ayamadulna duanana qadimah eueuh nu uninga wungkul Allah kalamna Allah anu jadi sifat Allah adalah teu eureun-eureun teu beak-beak ngan teu aya nu uninga kana kalamna Allah wungkul Allah. Dua, kalamullah yang dimaksud adalah al-fadus syarifah, yakni lapan-lapan yang dimuliakan, yakni Al-Quran dia eta mah aya suaraan, aya hurufan, aya taqaddum, ta'khur, aya i'rab, aya bina, ngan ulah wani-wani nyebutkan Al-Quran sebagai makhluk. Saud ulama tumiba kana kufur mun disertai kana itikad. Adapun kalamullah Al-Quran keur ngabedakeun mana sifatna Allah, mana kalam al-fadus syarifah dibahasna teu aya di mana-mana kecuali di pesantren, di Manurul Huda, di Cipasung, Sukahideng, Sukamana, Cintawana, Manonjaya, dan lain-lain di tempat anu sejen kecuali di pesantren make kitab koneng ulah kagabah ka pesantren masuk dihina anu geus udang bahaya omo munus ngambek burung. Masa bagaimana umat paham kalau tidak ada dididik di pesantren? Maka beruntung orang yang dididik di pesantren sehingga bisa membedakan mana hadis, mana qadimah, mana yang menjadi sifat kalam Allah, mana yang disebut al-fadus syarifah, di mana boleh dibicarakan, di mana tidak boleh dibicarakan. Betul? Ayana di pason bareng Al-Quran dal jeung madulna seperti lapat hakimus sholah jeung amrun diwujubi sholat bisbatna karena sifat kalam Allah kandungan maknana musawin akur ayadina makna kandungan sifat kalam Allah mustahil Quran berbeda jeung kandungan makna dina sifat kalam Allah ari kalam omongan bagi-bagi hiji aya kalam nafsi kalam labri malah di makhluk mah aya kalam hadisun nafsi jeung kalam isyarah. Contohnya kalau ada lampu merah mobil berhenti, adakah suara? Tidak ada. Adakah tulisan? Tidak ada. Tapi kalau ada lampu merah mobil berhenti. Padahal nu korawok woi eureun tulisan dilarang maju jelema ngarti lampu merah eta teh ngomong jedog heula sia. Upami urang bapak pada maraban hayam akang abdi maraban hayam di bumi sekali-kali coba ngangge kalam nafsi urang hayam kemari makan nah nyamperkeun moal hayam tapi
ku kalam kurkur. Kalam naon cenah? Kalam kurkur nyamperkeun hayam. Nyamperkeun hayam. Nyamperkeun hayam. Tapi coba make kalam nafsi urang. Moal ngartieun hayam. Malah di makhluk mah aya kalam nu kasub kalam isyarah. Mun bahasa ayeuna mah generasi minuman naon milenial mah disebut attitude bahasa tubuh. Lamun disawuran ku batur euy ka dieu hideug sirah artina naon? Alim. Tapi lamun disawuran euy ka dieu angguk artina? Mangga. Tu eta ngomong bahasa tubuh. Seperti gogodeun eta teh ngomong. Malah aya di makhluk deh satu perkataan jenis omongan jenis kalam nu eueuh suara eueuh bahasa tubuh eueuh huruf teu bisa dituliskeun teu diomongkeun eueuh bahasa tubuh apa hadisun nafsi bahasa bisikan hati ngareteg hate urang emut ka almarhum da eueuh suaraan aya tulisan teu aya ngareteg abdi hayang jadi menteri nah hate misalkeun hayang amat hayang jadi menteri mun Anies jadi presiden misalkeun. Saya kemarin ceramah sama Pak Anies, luar biasa Pak Anies Kasep, Pak doakeun anjeunna sing salamet. Pamitah kadinya lain, abdi mah tos gaduh calon presiden sorangan 2024 doakeun. Saha pamitah? Sule. Eta jagoan abdi calon presiden RI Sule dan Ohang pasangan presiden dan wakil presiden yang paling hebat. Sebab eueuh calon presiden nu bisa nyieun seuri rakyat timbal ti aranjeunna. Kating kuno ayeuna mah jabetut bingung ningali pamerintaheuna presiden jabetut menteri jabetut kabeh nepi ka nanti halal bihalal dilarang menyediakan makanan minuman aing sia aing nu nyuguhan aing nu balanya duit-duit aing di mah aing saya mah acara-acara aing teu meunang nyatu teu meunang marangakan edan tulus ya benar gitu benar tak itulah Indonesia ulah berontak engke gerungkan tosane waktosna ieu mah seleksi ti Allah pujian ti Gusti Allah engke ge aya masa jelema sarae mimpin amin.